Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, sahabatku, kerabatku dimanapun berada, welcome back to my channel. Sore ini kita berjalan-jalan ke sawah, guys. Ke sawah, guys. Suasana sore hari di sawah. Sawah Cilengkong Barang nih, guys, nih. Mantep nih. Cuaca angin pas ini, guys. Mapai-mapai galeng lah. Wang ningali palawija, guys, siga kumaha, guys. Sugan ayah gitu patanina. Oke, kita review engke teh wang tanyaan, guys, mun aya mahnya. Tapi upami teu aya malah duka tuh wang jalan-jalan we yeuh teh nya lah bertafakur alam, guys. Jadi jalanna teh kieu tah, guys, tah. Ieu teh galeng, guys. Tingali plak pare, aduh masya Allah arejo kieu. Allahu akbar, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Langit memang agak mendung tapi ini cerah, guys. Jadi alhamdulillah cai ya ieu teh plak naonnya sosin, guys. Tapi aralit keneh. Wong ngajleng ka dia, guys. Tah itu ka ditu cabe, guys. Tah ini teh tanggal paria, guys. Pariana aralit keneh. Perpaduan paria dan naon teh sosin, perpaduan paria dan sosin. Ya plak cabe, guys, tah. Itu plak kacang panjang, guys. Wang tingali, wang cek and recheck. Tah dia. Tangkal kacang panjang teh seperti kia, guys. Seperti ini, guys. Jadi ieu teh namanya teh palawija, guys. Aduh, sejuk asli. Mantap ya mah asli, guys, lain lalagaan ya tingali. Aduh, saung mantap kieu. Tuh, guys. Jauh dari keramaian ya mah. Mantap pokona mah. Ya saung mang review, guys, tingali, guys. Saung patani ya. Tah. Aduh, tingali sederhana kieu teh. Calik oge. Calik memandang sawah tingalikeun kilang kamera sawahna. Keur ngamera palawija. Tah ieu patani na, guys, ieu teh. Jalan-jalan ya, kerjaan-jalan. Plak buncis. Ieu teh umur saberapa bulan mang itu buncis teh? 50 poe. Tadi kituan teh ngaranna? Iya, pan kanal teh daunna. Oh. Duh, mantap kieu. Ye, yeah, cabe saguliwak nih. Tadi lah plakan cabe teh cabe paye di handap ya. Oh. Sabena tadina paye. Kurang pertumbuhanana. Ya. Urut cabe di plakan ieu nya? Ieu di asal we mah di asal kubur sih. Oh, di asalkeun. Aduh, sejuk kieu. Ya teh lamun dimulsa kieu kuatna saberapa bulan ya taneuh? Mana? Kieu mun dimulsaan kieu. Ya dimulsa mere anger jelas bae 2 kali bawa pamotong lah. Pelak kunci sama bonteng. Bawa pamotong bongkar gitu. Bongkar. Pasulan deui. Dibukaan deui, pelakan deui. Jadi kanal teuing eta teh, guys, tuh. Mantap, mantap, mantap. Sekian dulu vlognya, guys. Nanti dilanjut lagi lah. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.